Aduh, Gusti, yeuh panas-panas teuing ieu poe. Geura garing coba pare, kuanci geura digiling. Teu kabeli ukuk-ukuk acan ieu awak teh rina. Ya Allah. Nah, tuh. Biasa moe pare yeuh. Atuh geura dibalikeun. Atuh pan ieu keur malikeun kon. Sia mah katarahal-tarahal, balikeun jeung tarapalna ieu. Eh, nak ka mana nak sia? Ka warung he panas, mending mesen minuman ah. Kieu lah aing ngadekeun ieu. Oh, Jung. Nyusulnya. Kon dagoan. Dagoan kon. Panas. Coba mana ya nu boga warung jus lemon. Ulaga. Atuh aya naon tuy? Atuh geus naon bae ulah sok jus lemon kuah aya sia mah eh. Heuh burung. Gara mesen sia kan itu ya. Mang, minuman mang. Eh. Minuman naon? Minuman nu haneut keneh mang, tapi ne cebrek pake es oh. Eh, tuy. Ulah disaosan aing mah. Ulah saosan hiji mang. Ai sia mesin minuman teh mesin baso kok disaosan kitu. Geus geura dijieunkeun mang, ih loba acaranya. Eh, bisa urang dirungkat di warung ieu, geura jieunkeun. Haus ieu. Aku naik gerong ya bisa ditahan-tahan aing mah. Beran. Siap, Bos. Ya. Atuh coba he. Ih, mantap ieu. Ke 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 ke. Tuh tuh tuh. Ih, mantap beh. Nuhun ya, Mang. Sami-sami. Mantap. Ah! Bener don, ieu mah mantap-mantap teuing. Eh, nginum bae urang ai barang hakan hanteu. Ayo coba geura neangan akaneun deh, lapar ieu aing. Ayo, cuman aya. Gon, gon, gon. Buka ieu bong aya. Aya harta karunan buang di jero. Naon gon? Bogana mana ieu? Geus geura diem-diem ayo. Ku aing colok hiji. Woi. Naon sia? Naon eta? Teu nyinahan mang, kami mah ngan ukur ieu doang nyeuleun ieu ya. Aing mah beraing ya. Curiga aing mah eta ka budak dua eta. Beungeut-beungeut garong emang nage. Mau nyokot baso eta jigana. Coba kong dihitung. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, dalapan, salapan. Bener bae ieu kurang hiji ieu dicokot ieu jigana. Kemana eta garong eta? Woi. Sia maling basonya. Eta tah deuleu tang sana beuteung eta. Tuh. Pasti aing mah. Budak sia budak dua. Ke heula mang, sorangan mah main fitnah bae, maling-maling. Tuh aing geus baso aing eueuh hiji. Atuh ngan sabaraha duit naon nya? Tuh aing harga nama teu mahal emang nage. Sabaraha duit geura diomongkeun? 1000 hiji, ngan aing rugi. Aing ku aing dibeli ku aing jeung yong mah yong mana coba? Ya, sabaraha duit nah nya? Ulah geura dibayar teuing. Geura ngawadahan opat ka dieu, bawa deui. Geus geura ka ditu. Opat deui. Oh. Ulah ngahutang nya sia. Ih, duit loba tah. Tangguhan. Ah, ulah loba cai-caina kayak aing rugi. Loba cai nama. Yo, opatnya. Heeh. Oh, panas ieu mah, basuna demam. Geura bawa ke dokter. Di esan heh. Ulah kuna GS di esan teh siam ieu. Oh, Mantapnya. Gua kade itu heuy, bah. Hayang dak aing. Ih, padagang teh ada ku careram. Hayang heh, hiji. Ya, Ih, nah anu bere lepeh. Ya aing ke ateul. Ah aing. Ih, ngomong-ngomong repek, atuh ban ieu urut sia nya. Tulus teuing nya beuki meureun. Tuh teh. Ke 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 ke. Budak, pan urang kayak gerongan, urang kayak hayang. Ih, ampun aing mah deui. Kamera deui ku careram deui nya. Hayang. Yo. Geus beak tuh. Mantep, Gong. Geus. Geura fokus deui. Siapnya? Siap. Kamera rolling kan. Action. Budak aya hiji deui he, masyaallah. Bagong aing ngang baso teu dibere. Pedagang gitu amat tang udah. Aing mah demi Allah ge lieur. Nah caina deui deuleu. Uyut tuy. Asin. Eh, aing mah gonek nyelep video lucu lah aing. Aya asa nama ieu video keur hits si ayeuna. Tah, iya iya asana mah tah. Tah. Iya iya. Aisyah nyinaanan Bargon. Ngarepkeun si itu ngechat ke aing eueuh bae. Lah, gon enggeus nu kitu ieu ulah kudu ditaeun. Atuh pan aing teh nya bisa menyayangi manehna walaupun manehna henteu sayang ge ka aing tuy. Geus ulah sok ngarep-harep lah aing. Siapa beungeut PHP paling ge tama nu kitu mah geus. Bener Kak. Heuh geus geura chatan jeung nu lain bae. Oh, burung lah ayeuna mah. Aduh. Aduh. Ieu. Ai sia nyelep video ulah sabar ngagebugan tuh. Aduh. Bales ya ku aing. Ku aing sia tuh aing nyeli idola aing ye. Sia. Sia. Atuh hahaha bae ulah kudu nyebat aing. Aing meleng ka sia. Geura ka dieu santuy. Ulah males tuh si anak. Woi. Muha bae. Bayar yo, sia tadi ngahutang. Tuh, marah bae bogana. Sia iya. Ayo. Oh, nak ka dia hutang, mana? Kabur. Keholan. Mas 2000 geura dikepeulkeun. 2000 tah. Oh, jangan bisik aing rugi, heuh ku sia bae. Yo. Eh, gercep-gercep geran. Tah, cokot bae pamulangan namanya halus teuing, op. Atuh palingan 2000. Boroning pamulangana, nomokan aing ieu. Eh, uteng sia luluasan eta ngorekan ceuli make eta. Keun sia nuna eta di jero. Kuho aing nu kieu ye kuh nuna. Tuh, ci aing ge heuh nuna ieu mah. Ka aing meureun. Sia mah teu ngadenge ka aing tadi. Sia mah dena ge lain ngabejaan tadi, nyonyok nuna bae. Pan tadi ku aing geus di bejaan uteng. Atuh heuh kuduna mah sia tadi ngabejaan eta. Tuh, tuh dak. Geus mulai efekna doang na. Hei, Don. Hei. Tadi ya, ge? Aya naon? Coba iya, anak jelema ya. Ja, tadi kau ini ngobrol teu nyambung. Atuh lain kunaon? Geura ajak ngobrol bae. Hei. Teng. Hei, Eh, naon? Asa kunaon Uteng? Atuh cager awak mah tuh, alhamdulillah. Aya teh kunaon jelema kon? Teu nyambung. Lain. Aju sok di mana bae ayeuna tilok mangi-mangi. Kieu bae lah awak mah, sehat-sehat bae sehat. Oh penyakit eueuh. Bener ieu mah bolot doang na. Heuh geus geura coba tanya gon ku sia. Lain, bah. Ngen ka mana bae tilok ieu syuting teh ya? Gampang masalah eta mah bisa diatur ku urang, tenang. Tapi bener ieu mah. Ceuli parolonan doang na. Coba geus repeh bae urang, repeh bae. Coba repeh. Engkeun. Alhamdulillah ieu gon ieu, sanggeus jeung anu ayeuna mah ieu, rada cageuran awak. Aing ongko aing teu nanya nanaon ieu. Eta mah malan sorangan. Bener ieu mah, bolot. Ceulina ieu mah dicor doang na. Heuh, nggak aneh ieu he. Asa nanya na Nipul. Pan hanteu aing teh digirepeh bae jeung saria. Lieur tah mah. Ih, Keheula ieu keheula nanya hiji-hiji ieu jalieur. Aing. Aing. Parah ieu mah tuy. Lieur aing ngebanuan ge. Geus hagur jahitan poe pare aing lah aing. Ayo. Budak nek dahar cenah Lin. Hayap om keur dahar jadi aing lapar. Ih, sia mah teu nyambung amat deui. Tinggalkeun ku aing. Ih, emang laju malah habur kieu aing mah teu kaharti. Sebenarnya diangkat ieu gon. Atuh deui naos ti tadi ya geura angkat aja. Hei. Ai pare sia ka mana ieu? Atuh teu nyaho aing ge gon. Ieu mah dihakan kotok meureun yang tarpal-tarpal na ieu mah jauh. Aing mah budak kumaha carekan mah aing ieu. Aing masa bodoh lah aing. Aduh, aing kumaha ieu budak. Ngan ilok geus aya nu mindahkeun nya. Saya nu ngangkatan cigana ieu buah mah.